naon maneh numpan duit segala. Pan urang teh aek meuli sate. Anu duit urang keur ceban. Aya harga sate keur 12.000. Oh kitu. Gampil atuh. Kitu mah, Ceng. Sok mana ka dieukeun di 10.000 na. Tah, ieu 10.000. Ieu urang boga duit 10.000. Tah, ieu belikeun na sate. Ke gantiannya 12.000 ka urang. Ieu. Oh heueuh nya. Oke atuh nya, kurang dibalikin lah nya. Kelakuan, saceng, daik weh sama ditipu, aduh.